Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku Qobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh ka Nyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Openg Sesen Siluman Gunung Ceremai. Ayeuna bagian anu ka 55 nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Aceuk Rebeka Almaira ti Palihan Majalengka. Kangge Aceuk Rebeka ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina Kandaga ATE official. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon, mamang masok bingah kitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangserkeun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teu nyangkolong ting kana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Openg bagian anu ka 55 na. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan tumpak dung dung tes. Harita Pakuwu geus bisa ngarubuhkeun saurang Kunti. Geus kitu jeleng Pakuwu ngagajleng mundur heula, laju nunjukan Kunti ku curugna, maksudna marek milih lawan. Tah nu eta we kitu nu rada badag, sok maju Nyai Kunti ka dieu, maju Nyai, ceuk Pakuwu. Dasar manusia rek gelut wae kudu pula pilih. Ieu lawanan aing sadele manusia. Jeleng juri Kunti anu jangkung badag ngagajleng ka hareupeun Pakuwu. Alah, ulah loba ngomong sia Nyai. Ya. Pakuwu gancang narajang ku cara nyabetkeun badaugna ngarah kana cangkeng Kunti. Ari si Kunti henteu ngajat, malah nyeri hileseuri. Samarukna badog Pakuwu moal teurak kana awakna. Da biasana lamun dikadek osok tara teurak siga badog banyu. Tapi barang keur kitu hiu ceras. Badog Pakuwu anu geus meunang ngajampean si Openg teh harita keuna pisan nyabat kana cangkeng si Kunti. Atuh koceak. Eta Kunti ngoceak tuluy bru rubuh ngarumpuyuk kana lemah.
tuluy les awakna ngiles. Hari palebe harita katenjo menikah teteran. Sabab ayeuna mah ngayonan lawana dua urang kunti. Jeleng seahu. Dua kunti narajang rek ngaraweg ku cakaran kukuna anu paranjang. Hiu. Palebe metakeun bedogna. Berat. Anu saurang mah beunang leungeunna dihantam ku bedog palebe. Ari nu saurang deui teu katada harita mampu ngaraweg kana beuteung palebe. Hiu berat bereweg, aduh. Untung anu keunang anu keur bajuna wungkul ngabereweg. Palebe gancang ngahembatkeun deui bedogna. Ceras. Bedog keuna ka salah saurang kunti. Si kunti langsung ngecerit. Mang Jamsa oge sarua harita geus hasil ngarubuhkeun dua urang kunti. Kitu deui para ronda anu sejena. Masing-masing geus pada bisa ngarubuhkeun lawanna. Atuh tarung teh jadi robah, para kunti jadi kadeseh mundur. Sedangkan pihak ronda beuki katara unggul. Sedangkan si Openg anu keur ragot ngalawan Nyimas Kunti, ayeuna manehna geus hayang bungkas tarungna. Jeleng. Si Openg luncat ka satukangeun Kunti. Geus kitu hiuh cekung. Si Openg najong kalemahan Nyimas Kunti, nyaeta ditajong tunggirna. Ada. Nyimas Kunti ngoceak, awakna nyolontod ka hareup tuluy brung kana lemah. Pantesan cek kolot euy, ulang ngadahar tunggir cenah. Sing horeng kalemahan Kunti tunggir teh euy. Sok ayeuna rek takluk atawa rek kumaha yeuh Kunti? Cek si Openg. Nyimas Kunti gegerungan, hayang hudang tapi teu bisa. Akhirna Nyimas Kunti ngacurowok ditujukeun ka sakur anak buahna anu masih kena nyesa. Dewi Persik, Jupe, kadarieu. Hayu, urang kabur. Ayo ting-ting, hayu kabur. Cek Nyimas Kunti nyalukan anak buahna. Atuh jeleng-jeleng. Tilu urang Kunti nyampeurkeun. Geus kitu teu ngomong deui. Awak Nyimas Kunti dirawu ku nu tiluan. Geus kitu mah belesat we. Nyimas Kunti dibawa kabur, ninggalkeun eta pakalangan. Nempo ratuna kabur, balad Kunti langsung sing balesat pada naluturkeun ngilu kabur. Atuh urang lembur surak sabab geus ngarasa meunang tarung ngalawan juri Kunti. Horse, ulang menang euy. Para ronda sing ajragan kabehanana ngarasa bunga. Paku jeung palebe engkelak-engkelakan. Mang Jamsa jeung Pak RT gutak-gitak bakat ku ato. Si Openg ngehkeh seuri bari nyampeurkeun ka para ronda. Kumaha we Paku euy? Paku salamet. Anu sejenna ieu kumaha ieu? Taya anu kunaon ieu teh ya? Salamet kabeh euy. Cek si Openg. Alhamdulillah Jang. Kaula salamet ieu bisa ngelehkeun sabaraha Kunti Jang. Anu sejenna oge berkah aya dina kaunggulan. Palebe mung ukur bajuna wungkul anu rangsak kacakar jeung Mang Jamsa ukur totopongna anu leungit kabawa ku juri Kunti meureunna Jang. Cek Paku. Nya syukur atuh ari salamet kabeh mah euy. Ayeuna hayu urang ngariung sakeudung di gardu euy. Cek si Openg. Nya hayu atuh Jang, mangga Jang. Akhirna mah bring we salarea ngabring muru ka gardu. Barang jog anjog ka hareupeun gardu. Salarea pada eureun, pok si Openg nyarita. Tah ayeuna mah da geus puguh salamet urang sadaya teh nya. Ceuk uing mah ngaronda ieu teu kudu dituluykeun euy. Jadi mending baralik we ka imah masing-masing. Kade balikna ulah ka imah randa euy. Tah pikeun acara peuting isuk engke urang musawalakeun deui sabab para siluman bakal datang deui jiga nama ieu teh euy. Tah kitunya kamadang ti uing mah
Sok kumaha kira-kirana numutkeun anu sejenna ieu? Cek si Openg bari muterkeun paneuteup ka sakur nu aya di dinya. Sajongjongan mah taya anu nyarita. Tapi lila kalilaan mapok pakuwu nyarita. Nya alus atuh eta usul teh Jang. Da pugu ayeuna mah urang teh carape nya mending baralik we Jang. Tangke keur ngayonan deui juri ka hareupna. Ke urang dipikiran deui Jang. Keun lah anu bagian mikir mah para inohong we. Da karunya ari rahayat mah sina tenang, anu rek macul geura macul, anu rek daragang geura prak daragang. Anggap we teh kajadian naon. Nya geus lah ayeuna mah geura baralik we. Cek pakuwu panuju kana kamandang ti si Openg. Nya geus kitu mah atuh salarea ngabubarkeun diri masing-masing, baralik muru ka imah sewang-sewangna. Caturkeun di puncrut Gunung Ceremai. Harita Nyimas Kunti keur mendeko di hareupeun Nini Pelet jeung Nyimas Ratakumala katut buyu petu. Di satukangeun Nyimas Kunti, para juri Kunti rajeg narangtung dina paroman anu alum muyung. Sim abdi nyuhunkeun si hapunten kaula nu nini. Nyanggakeun sadaya-daya. Nyanggakeun beheung teuk-teukeun, tikorok-gorokeun, suku genteng belohkeun. Rumaos sim abdi Kunti kateter jajatet, katiti pangarti ku para manusia. Sim abdi henteu kiat ngayonan si Openg kaula nun Gusti nini. Cek Nyimas Kunti. Keun bae Nyai Kunti, keun bae. Keun ulah dipikas sedih. Eta mangkluk memang sakti. Geus kaimplang ku kaula oge. Najan pangawakana ukur budak sapotong, tapi elmuna cukup lumayan. Tapi ulah hariwang. Sabab kaula salaku siluman senior. Insya Allah kaula boga 1000 cara pikeun meruhkeun si Openg baragajul. Ayeuna mah juwe Nyimas Kunti mulang heula ka nagara Nyai. Tah engke dina waktuna Nyai bakal diundang deui ku kaula. Nyaeta dina waktu ngukuhkeun ngaistrenan Incu Nini Nyimas Ratakumala jadi ratu pangawasa tunggal Gunung Ceremai. Kitu tah Nyimas Kunti. Cek Nini Pelet. Nya geus kitu mah Nyimas Kunti jung cengkat. Ujuk sumangga ari kitu mah Nini. Jisim abdi ayeuna secap permios. Cek Nyimas Kunti bari cedok nyembah. Geus kitu mah mundur 2 lengkah tuluy ngalieug ka anak buahna. Sanggeus ngalieug belesat. Nyimas Kunti ngabelesat. Dituturkeun ku anak buahna nu pating belesat nuju ka awang-awang. Nya akhirna mah di jero guha walet ngan ukurnya 3 urang. Iyo bisi kaburu berang Nyai Gelis hayu urang balik. Cek Nini Pelet. Geus kitu mah belesat gelas. Nyimas Ratakumala oge nuturkeun ngabelesat muru ka guha padumukanana. Kitu deui buyut petu ngacorelat tuluy ngiles. Para wargi sadayana panon poe moncorong di tebeh wetan sumirah nyaangan alam marcapada langit bengras tedeng tai aling-aling halimun pada nyingrai katabaku angin. Pamandangan di pagunungan Ceremai estuning matak betah pikeun nenjona matak waas mawa pangharepan keur sakumna insan ciptaan pangeran.
Urang lembur sangkan urip geus rabeng kaluar ti imahna keur pada marancen gawe masing-masing. Nu ka sawah, ka kebon, ka leuweung jeung sajabana geus mariang pikeun neangan pangupa jiwa. Urang lembur kiwari ngarasa regreg sabab meh hampir kabeh geus nampa beja. Yen tadi peuting si Openg geus mampu ngelehkeun bangsa jurig. Ayeuna urang lembur ngarasa tenang sabab ngarasa lembur geus aya dina keamanan jeung katentreman. Caturkeun dina wanci pabebeurangna harita si Openg, Bah Murtalah jeung para inohong lemburna geus pada ngumpul di imahna Paku. Mangga di dalebeut heula we atuh. Di daleueut heula we kopina mangga di daleueut. Cek Paku ngamitian muka obrolan. Sok Jang Openg dileueut diraosan kopina Jang. Cek Palebeh. Abah heula atuh lah anu pangsepuh Abah. Maknya uing heula mah nu pangheulana. Sok Bah raosan tah sangrai jagongna Bah euy. Temal si Openg bari ngareret ka Bah Murtalah. Ari Bah Murtalah nyerenge sabab si Openg ngaheureuyan ka dirina anu huntuna geus ompong sawareh ti tangah dahar sangrai jagong. Aduh Abah ngadahar sangrai jagong mah beak huntu Abah ke mororok Jang. Cek Bah Murtalah. Dayana jagong atuh da Bah. Keun atulah kuing urang mimitiannya urang gayem isi jagong teh tuman pisan lah. Di porototan wae watir tadi mula ayeuna dihablem kuingnya. Cek si Openg bari tuluy ngarongkong ngarawuh sangrai jagong geus kitu maam dihuapkeun. Palebeh jeung Mang Jamsa ngarongkong cikopi dina gelas awi wulung tuluy sing raregot ngarinum. Pakuwu oge nurutan nguyup cikopi tuluy pok nyarita. Jadi kumaha ieu teh Jang? Nah jurig deh bakal daratang deui atawa moal kira-kira aja. Cek Paku bari neuteub ka si Openg. Nya ari cek implengan uing mah si jurig deh bakal datang deui euy. Tapi moal siga anu tadi peuting jiga nama bakal datang jurig anu sejena ieu teh Paku euy. Tak keur ngayonanana ronda tambahan deui jadi salawe urang. Tapi anu tadi peuting milu ronda ulah diajakan deui keun sina laleson. Paku sareng Palebeh oge bisi capek mah keun bae lah ulah milu ngaronda sabab lalampahan urang keur ngayonan juri teh masih panjang. Jadi kudu bisa ngatur tanaga ngabagi tugas ieu. Keun bae lah engke peuting mah dipinpin ku uing bae. Cek si Openg. Tapi kuring usul ieu. Hitung-hitung ngawakilan kadang warga kuring usul kumaha mun Jang Openg urang jurag we sinini pelet teh ka sayangna nya ka Gunung Cermai sakalian Jang Openg nulungan Bah Murtado jeung Jang Jakalondra kumaha tah lamun kitu Jang. Cek Mang Jamsa mere kamandangna. Jang sabab Abah melang pisan ieu teh ka anak jeung kalanjut Abah anu ditawan buji lumah Jang. Cik aduh jalamekeun ku Jang budak jeung lanjut Abah deh. Cek Bah Murtalah mairan. Tenang sing tenang euy. Keun da uing oge moal ngantep kitu wae. Urang ieu kudu hati-hati dina ngayonan ini lepet. Henteu bisa sambarangan. Ayeuna urang kudu neangan cara ngarah caina herang laukna beunang. Tah lamun geus beunang laukna terus urang ngaliwet. Bah ari urang di balong tukang ngeun imah loba keneh teh kira-kira na Bah euy. Cek si Openg bari ngarerer ka Bah Murtalah. Loba urang mah Jang loba tinggal nyair. Urang barong di dieu mah ngaranna teh baradag urang aya nu gede jempol.
tembal Bah Murtala ngadon di layanan. Nya bah, sabab ari nini lepete dedengkot para siluman anu elmuna cukup hebat bah. Malah cuk BH mah, BH deh, malah cuk beja mah nini lepete elmuna taya nu mapakan. Iwal tiki buyut mangun tapa cenah anu bisa ngelehkeun si nini pelet deh. Ari ki buyut mangun tapana sok ngalapat tuh banyak, sok kalapat arah kira-kira nabah. Cek si Openg bari red ngararet deui ka Bah Murtala. Ih, nyaduga deui aduh jang. Keun kalapa mah dan kamari oge majikene. Aya keur nyieun pelas mah jang teu kudu mikiran kalapa. Cek Bah Murtala jadi ngawur nyaritana. Tah ku sabab kitu uing moal gagabah dina nyang hareupan ini lepet. Atuh perkara Bah Murtado jeung Jakalodra keun da moal naon ieu sing percaya we ka uing. Sabab duana oge lain jalma balostrong ieu. Ari bolostrong jeung borongsong nangka dulur atawa lain eta teh mang euy. Mangjang sa? Bolostrong jeung borongsong eta teh kapi dulur atawa kumaha eta teh Mang Jamsa? Cek si Openg bari red ngareret ka Mang Jamsa. Ih, duka teuing atuh jang teu apal. Cek Mang Jamsa bari garo-garo teu ateu. Pakuwu jeung palebe oge jadi gagaro kana sirah. Sabab asal lieur ngabandungan caritan si Openg anu kadang-kadang sok nyalenggor ngobrolna kanulian. Nya, jadi kumaha ieu teh jang kacendekanana? Pakuwu neuteup ka si Openg. Oh, bapak oge bingung ieu teh ngabandunganana jang kumaha ieu jelasna ieu. Nya kitu Pakuwu palebe kitu pisan. Cek si Openg adon nyarenge. Nya geus atuh. Kumajang Openg we lah. Anu penting urang sararea bisa salamet. Sok ayeuna mah kaula nyanggakeun lah kumaha carana ngayunan para siluman. Sabab dina urusan para siluman mah kaula mah taluk jang. Cek Pakuwu. Nya atuh da bapak oge masrakeun lah ka ujang Openg sakabehna lah. Daru masa najan kolot oge ukur kolot-koloto taya kabisa ari yang hareupan bangsa lembut mah beda jeung yang hareupan randa jang. Cek palebe akur jeung Pakuwu masrahkeun ka si Openg. Zadadina kahayang abah teh si ujang nulungan heula anak jeung lanjeuk abah biji kaburu dipateni manden di ditu jang. Tapi ari jek ujang na kudu gitunya deuna naon. Abah ukur bisa ngadungakeun we rubaya anak jeung lanceuk abah saralamet. Cek Bah Murtala, paroman Bah Murtala katara alumuyung. Kaharti kuing oge bah kaharti. Keun lah abah ulah sedih kitu. Apaan ayeuna mah aya uing bah. Da uing oge apanan anak abah. Senyum atuh bah senyum bah senyum. Lamun teu senyum dikelek-ketek ke uing bah. Cek si Openg. Nya ngadenge kitu mah Bah Murtala mesem. Sabab hatena asa kahibur ku ayana si Openg. Saterusna mah kabeh ngarobrol ngarer ngidul sagala diobrolkeun. Teu karasa waktu nyerele. Ayeuna geus nincak wanci tunggang gunung. Akhirna si Openg amitan ka Pakuwu arek mulang ka imahna Bah Murtala. Aduh, geus sore ieu teh euy. Meujeuna urang laleson, hayu bah urang mulang bah. Keun lah anu ngalah urang mah ku uing deui bah. Sakalian uing rek ngalah keuyupna lumayan kerujakeun bah. Pakuwu, palebe ieu uing pamit heula nya. Cek si Openg bari ngareret ka Bah Murtala. Nya hayu aduh jang da abah oge geus jangkeun ieu teh hayang ngagoler. Bah Murtala cengkat. Anu sajana oge nalurutan carengkat. Palebe jeung Mang Jamsa sarua amitan arek balik heula. Nya akhirna mah kabehanana sing garejlig indit ninggalkeun imah Pakuwu.
para wargi sadayana. Waktu tereh pisan nyerelekna. Panon poe akhirna balik ngarelep ditungtung langit. Kiwari beurang geus kasilih ku wanci peuting. Sato-sato peuting mimiti kadenge reang di sarada. Kayaning jangkrik gaang cihcir ciang-ciang jeung cari cangkas. Urang lembur anu peuting ayeuna kabagian ngaronda geus pada tatan-tatan taya nu baha saurang oge siap pikeun ngilu ngaronda. Sedangkeun si Openg harita keur diuk nyorangan di tepas imahna Bah Murtala. Bari 6 bulan hurang anu dicocolkeun kana sambal. Loh, mun nikmat kieu Gusti, aduh. Gusti lah euy, uing karek manggih deui nu kieu teh euy. Betah sigana lamun uing di dieu rada lila oge. Komo lamun di dieuna aya randa anu demplon mah betah jigana. Baiklah bujang karanda oge da keur usum ieu ayeuna mah euy. Daripada bujang ka bujang atau wanoja ka wanoja bahaya ka dituna euy. Jadi pelangi merah kuning hijau di langit yang biru kena euy. Meletus balon hijau dor. Ceuk si Openg noroweco sorangan bari suraseuri. Bah Murtala mah harita teh geus numpi di enggona. Sabab ku si Openg dicaram kaluar. Si Openg nyaah ka Bah Murtala teh siga ka abahna sorangan. Atuh Bah Murtala oge jeung Amburati ka si Openg teh nyaah pisan siga ka anakna we. Tah. Kohol di gardu geus disada di tarakol euy. Mang antri tah sigana mah anu tanginas mah. Pedah we malam Jumat sigana marek noong Mang Ade Sukmana. Sabab tiap malam Jumat Mang Ade mah osok papangantenan cenah jeung pamajikanana we. Araneh urang di mah we. Cek si Openg deui. Tapi si Openg tacan buru-buru cengkat. Sigana mah kagok hayang meakeun heula 6 bulan goreng hurangna. Sedengkeun di puncrut Gunung Cermai harita nini pelet dibarengan ku Nyi Mas Ratna Kumala katut Buyu Petung Gresing Jaranteng. Kadenge harita nini pelet nyarita. Peuting ieu nini rek ngundang pasukan genderuwo nu ngageugeuh tangkal Jati 7 anu dipimpin ku Ki Gandawesi. Manehna teh saurang ganderwo anu gagah sakti mandraguna anu bisa diandalkeun ku pihak urang. Ayeuna ku kaula rek dialagawena keur nyang hareupan si Openg Surepeng. Kitu tah Nyai Buyu Petung. Cek nini pelet bari ngareret ka Nyi Mas Ratna Kumala. Mangga nini abdi ngiringan kumasaena we panemut nini. Walon Nyi Mas Ratna Kumala. Syukur atuh ari kitu mah. Ayeuna pisan Ki Gandawesi rek diangkot ku nini, diangkir ku nini. Cek nini pelet bari tuluy brek deku. Geus kitu gek diuk tuluy sila. Sanggeus sila reub panona peureum. Tuluy kunyam-kunyem mapatkeun jampe pamakena. Ngiusyeug hudnut babasot ingau Gandawesi hadir Gandawesi. Cacap nini pelet mapatkeun jampe pamakena. Na atuh harita tibeh kidul kadenge. Sora nu ngaguruh dibarengan ku kilat anu pating baranyai. Beuki lila sora nu ngaguruh teh beuki ngadeuketan. Anu akhirna katingali ku nini pelet jeung ku Nyi Mas Ratna Kumala oge. Nya kitu deui ku Buyu Petung.
Harita katempo aya abringan makhluk anu rupana harideung bari jarangkung badag. Beuki lila eta abringan makhluk hideung bari jarangkung badag deh beuki deukeut. Gaya bag culung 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 culung. Akhirna eta makhluk teh sing jelegedeg hareupeun nini pelet pisan. Menupang hareupna seorang makhluk anu awakna jangkung badag, buukna gimbal, beungeutna kereng pikasieun, sawak-awak pinuh ku bulu. Nu mana eta teh tayalian ti Ki Gandawesi gagadugna Juri Genderuwo anu ngawasa tangkal Jati 7 anu 7 di leuweung Jati 7. Tapi nalika eta Genderuwo geus datang, no atuh teu kanyahoan. Tibeh kidul ngadadak aya sora, euleuh. Waktosna kabujeng see wadia balad ATE official. Keun atunya, ya dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang saja amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Ayo ku kitu ku kieuna mamang saja amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.